Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. على ما من علينا وعلى المؤمنين وعلى العالمين بوجودي ومولدي وبعثتي نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Al-Fatihi lima ughliq wal-khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bilhaq wal-hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله واتباع سنة رسول الله sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina suratan wa ma'na la'allakum tuflihun. Qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. وَقَالَ تَبَارَكَ وَتَعَالَى لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّمَا أَنَا رَحْمَةٌ مُهْدَى. وَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يحشر المرء مع من أحب. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحبني كان معي في الجنة. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadirin hadirat, para jamaah anu kalintang dicintaina, anu kalintang dimuliakeunana,
wabil khusus para habaib, para ulama, oke kesepuhan-kesepuhan, terutami pemersana, Kang Ustadz Didir, anu nyesepuhan, anu ahliyeuh ngebimbing masyarakat Didir, anu kalintang dicintaina, dimulyakeunana, kalintang didoakeunana. Moga-moga ku Allah diraksa, dijaga sadayana tina segala kaawonan. Moga-moga ku Allah Ta'ala diguyur ku hujan rahmat, hujan barokah. Moga-moga ku Allah Ta'ala naon baik panjejakna nu sae dimungguh Allah sing dikabul. Kehilap aparatur pemerintahan di Mukalintang dihormatina, para tokoh masyarakat, tokoh kepemudaan, anu sadayana dihormatina. Alhamdulillah dugi kadanyat ieu urang sadayana masih dipaparingan kamampuan ku Allah kanggo nyurahkeun kacintaan urang, nyurahkeun pengagungan urang, nyurahkeun kasono urang, nyurahkeun ka bunga urang ku dipedalkeunana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ku urang dicurahkeun melalui ieu acara, melalui warna-warni amal soleh, melalui warna-warni bacaan-bacaan anu mahulia, ngaos Quran tea, termasuk nungguping keunana, ngaos shalawat tea, termasuk nungguping keunana, lajeng pujian-pujian anu diindah-indah kusuatan, anu indah diiringi ku musik-musik anu rause, anu sadayana ieu teh dinararaga nyurahkeun, nyurahkeun teh mencurahkan kasono, kabunga, kacinta itu kajungjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Termasuk kurang nguping kenana ayan ku sodakoh wae, ayan ku nyawer wae, ayan ku masak, ayan ku ngadamel panggung, ngahias panggung, ayan ku bebersih nata tempat, ayan ku ngaman ke situasi kondisi pangawasan ia. Warna-warni ia amal, dan lamun kurang dipikir-pikir kabehana ge alahwae pada dikaitkeun karena pengagungan, karena diperdalkeunana Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Jadi ngait nama sadayana karena maulid, ngait ka rasul sadayana. Hajan teniring hadir di dia tuh di jalan, ya ngarapikeun mobil motor, apa berbeda ngait nama Rasul.
kehadir di dia tuh di dapur, kan, buyeng gitu di dapur, bau hasil, anger main-main nama kasih. Sini aku. Sakur perkara anu dikaitkan ka Allah ka Rasul, eta pasti kabawa. Ya. Eta pasti bakal katari. Sakur perkara anu dikaitkan ka Allah ka Rasul, maka bakal menang aliran rahasia-rahasia sifat-sifat Allah nu agung. Oge aliran tina rahasia-rahasia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kupribana sering dicontoh. Ia istri, ya, ia lebih kacaan, ya. Nau lu jadi sababiah lebih kacaan, nau ada cangte, ia teh aliran istri ia teh. Di mana ia teh? Jadi itu di Sakuni, ya. Kita lebih kacadir, lebih kacadir. Nggak nah ya cara lah ya malah kayak ukur jadi cahu iya ge apan son kan masya Allah kan iya sorak jadi lebih kalau jauh kan pakai aliran listrik sarwani harusnya YouTube HP streaming, apa yang anda yang pakai aliran listrik? Tului, ningali ayana urang karena bangunan-bangunan, alat-alat bangunan loba anu ku alat-alat listrik. Tului, kebutuhan di imah masing-masing, kan? Masak, oh, nonton TV, radio. Maka aliran listrik nyesuh meresihan ngeringkan nepika nyetrika maka aliran listrik warna-warni rahasia tina cai nu aya di saguling gitu kan tului dialirkan kan melalui gardu-gardu nepi ka imah masing-masing. Nah, pangna sararea bisa nikmati rahasia cai nu bisa guling naon sabab karana ngait. Karana naon? Nyambung gaya ngait ya. Coba lamun teu ngait nyising alus oge eta bohlam, merkuri, sare buat, dan ternyamu. Dek ayah rahasia cai saguling ngalir ke dia. Setrika argana 10 juta, sugan. Ya, digesut-gesut, ya anger weh, merengkel baju teh. Nau sabab, nanti panas-panas. Nau begitu panas, deuweh rahasia cai saguling. Nama kira hendak ternyambung kat itu kata saya sedap jadi dia perlu orang kudu nyambungkan kanu gaduh rahasia asror teh asror salah alimu gaduh rahasia teh para ulama gaduh rahasia para wali para solihin gaduh asror berituna para nabi para rasul alimu sholatu wassalamu oh luih tohaga asror lagi
saha di alam semesta anu kagungan asror nu paling hebat paling pohaga paling pohara Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malah sakabeh asror nu aya di alam semesta eta teh aliran dina hiji gardu terhebat kan gardu asror nu paling tohagana yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berbawi Nabi urang disebut sirril asror. Tuh. Jadi na shalawat disebutkeun. Ya, Allahumma sholli ala nuril anwar. Cahyani sakabeh cahaya. Kabeh nu gaduh cahaya, anwar nu gaduh cahaya. Para ulama kagungan anwar, para wali, para solihin kagungan anwar, sarendah-rendahna cahaya, mukminin nu pang boceret-boceretna. Najan cahayana mereka tetep disebut miskolu habbati min khordalin min iman. Serinde biji sawi gitu kan, tina cahaya iman. Iman ke nur tetep, ilmu ke nur tetep, ya. Sehingga Islam ke nur tetep. Tayang nur iman Islam ihsan lebih ka cararaang dina ati sakabeh jelema jeung bangsa hiji. Di mana ieu nur teh ayana? Di ditu cenah aliran dina hiji sumber gaduh terbesar. Dari sebab nuril anwar. Saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya. Nabi urang teh disebut watiryakin aghyar. Naon tiryakil aghyar teh tiryak teh ruqyah. Naon ruqyah teh tamba. Mun hayang cageur kudu di ruqyah. Cenah ieu mah aya ruqyah nya. Tuh. Tamba ruqyah teh. Ari aghyar naon aghyar teh jamana goer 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 aghyar hartina sakur perkara nu salian ti Allah aghyar alias kabeh ciptaan Allah kabeh makhluk Allah ngaranna aghyar hartina sakabeh ciptaan Allah moal aya nu regejeh lamun teu aya ruqyah mun teu ditambaan teu diruqyah usaha ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya nu kumaha cenah? Nuregeujeuh. Nabi urang teh wa miftahi babil yasar. Pintuna kunci pintuna sakabeh kagampangan. Kagampangan dina-dina sagala urusan. Ya. Pahami, dina sagala urusan. Naon anu urusan anu panghese-hesena urusan akhirat. Nu panghese-hesena teh ieu, pangsulit-sulit teh urusan akhirat. Urusan kasalametan, kabagjaan, kamuliaan di akhirat. Urusan hayang asup surga, hayang tetep renggedek di surga, hayang selamat tina ancaman seuneu neraka, tina pakewuh kiamat, tina siksa kubur, teh urusan pangesesena. Urusan hayang pangih jeung Allah, hayang ninggalkeun zat Allah di sawarga teh ieu urusan pangesesena. Sehingga kalolobaanana jelema teu bisa ngameunangkeun kasalametan, kabagjaan, kamuliaan di akhirat. Pangloba-lobana ti bangsa jin
tebisaeun ngameunangkeun kasalametan, kabagjaan, kamuliaan di akhirat. Bangsa setan mah ngageblek kabeh. Oh, nu bisa ngameunangkeun kasalametan, kabagjaan, kamuliaan di akhirat. Saking naon? Saking susah-susah urusan eta. Ari urusan dunya mah ieu saking gampangna kafir ge bisa. Kan? Malah anu menang bagian tina kalimatan dunya nu pangloba-lobana teh kapir. Naon eta kapir nepi ka? Kan? Bisa ngameunangkeun kanikmatan dunya leuwih loba tibatan mukmin, tibatan muslim. Karena maranehna mah pikiranana hanya dipusatkeun kana urusan dunya. Ari muslimin dipusatkeunna teh kana urusan mana? Akhirat nu hese teh. Kan? Sebahagian kecil nah, ya kan, dipakai urusan apa? Dunia. Tuh. Mata muslimin mah dina urusan kaduniaanna selalu eleset. Ya. Dina urusan kaduniaan selalu eleset ku jalma-jalma kafir. Mujurna we. Dan muslimin maka pusat perhatian anu inti adalah akhirat, keselamatan akhirat, kebahagiaan akhirat, kemuliaan akhirat, keuntungan akhirat, dan dunia mah mualila kan? Maka perlu numpuk-numpuk dunia kepentingnya mah bisa dahar we lebih kapai karena itu tidak perlu numpuk-numpuk dunia. Ayah kengaring ku ke HS gitu lah ya. Gitu ya lah. Tidak perlu dilegaan-legaan yang ditumpuk-tumpuk. Tidak perlu. Dah hirup di dunia mah mual. Mualilah. Ini udah numpuk-numpuk duit. Kenapa dipakai itu? Oh sepai. Kenapa capek-capek udah. Coba kenal capek-capek. Buyung anak minta ya ribu berang jir putih. Tuh, biak berang biak putih huruf di jir. Suku di jir. Huruf, kan? Terus menang, nyangan duit, menang, nyangan duit, menang, nyangan duit. Tuh. Anu, menang, nyangan, sabulan kaliwat, oke, can beak. Satahun kaliwat, ya can beak, kan? Tuh naik naon atuh. Oh, goreng mah aya numpuk-numpuk we. Aya numpuk-numpuk teh meh naon? Maneh capek umur beak dipake numpuk-numpuk eta. Kos maneh paeng. Teuing naon itu numpuk-numpuk teh. Di dunya aku maneh teu kanikmati. Teu kan? Dokur itu numpuk-numpuk. Nu kanikmati mah nu di dahar ku maneh kae tadi nikmati. Bener. Pakaian anu dipake kumane, gitu kan? Anu diderekkeun dijajarkeun di dalam lomari mah, nu teu dipake kumane, gitu kan? Naon manfaatna keur maneh? So. Tempat sare teh eta we geus awakeun maneh, teh eta anu di anu manfaatna eta. Ina urang ditumpuk-tumpuk kumaneh nu mana? Aduh mau di alat manfaat kumaneh atau kan ini kumaneh orang hirup gitu. Di dunia itu di alat manfaat hos urang pae tuh nu dibawa ari hisaban wah ditumplekkeun tah kana beuheung urang bisa beunana teh wah tuh. Tak usahakan ulah ayah waktu anu terjadi kanikmatan di akhirat. Ulah ayah tanaga anu terjadi keuntungan di akhirat.
kula aya harta jabatan naon bae anu ku Allah dipaparinkeun ka urang di dunya anu teu jadi kabagjaan kamuliaan di akhirat. Naon sabab dagang diriku maneh atuh aya teu jadi kabagjaan di akhirat mah di dunya teu dinikmati kitu kan di akhirat jadi kabung berat anu luar biasa. Kudu dicatet ieu ku urang. Mata ayeuna urang dibere bagja, dibere hirup ku Allah, urang dibere tanaga ku Allah, urang dibere harta ku Allah. Pake kabeh ieu sina ngawujud. Ya. Manfaatkeun buru-buru ku urang. Di dunya atuh karasa ku urang manfaatna, di akhirat engke teh jadi kanikmatan urang. Tuh. Waktu pake ngaji ka ditu ka dieu budak-budak ku urang guru. Pake wiridan, baca maca Quran, maca shalawat dikeder ku urang teh kitu. Boga harta, boga banda, pake kurang, tong ditumpuk-tumpuk. Sesak kebutuhan urang, ya, nu didahar, nu dipake kurang, naon ieu supaya manfaat. Sok kurang dipake nyeun majelis taklim, kurang dipake nulungan fakir miskin ku urang, dipake nyeun masjid ku urang, dipake nyeun pasantren ku urang, dipake dakwah ku urang, dipake ngabantu para ulama supaya ieu ajaran Allah teh nyebar ka nu sejen. Urang milu gadanai ya tanaga urang kurang gunakeun. Atuh dipake-pake gambar serang kayaknya, kan? Supaya aman pengajian, para ulama supaya terjaga, supaya tertib, kan? Ya ibadah anu kacida pohara ini. Ganjaran teh kacida pohara, perlu tenaga. Ya memeh mawat urang, ya. Usahakeun naon ku Allah dipaparinkeun ka urang singa wujud jadi kamanfaatan di dunia nepi ka akhirat. Sabab lamun teu kitu ngarugi maneh, ngariripuh maneh. Ngariripuh maneh. Alhamdulillah. Terus, wedi karo tadi. Wedi karo tadi. Dongeng nyarioskeun naon bieu teh aliran. Ya. Dipayung ge apa ngabahas eta. Dek dituluykeun deui saeutik. Tah urang teh ieu teh riungan teh keur ngahubungkeun ati urang kasaha ka Allah. Anu mana Allah teh hakikat. Siapa? Sagala kahadean anu ku urang katampi sadayana ge ti Allah. Kasalametan, kabagjaan, kamuliaan, kasolehan, kalancaran, keamanan. Usaha ku Allah. Sebab disalametkeun urang tina warna-warni balai usaha ku Allah. Allah zat anu maha suci tina sagala sifat kakurangan. Anu persifat kalawan sadaya sifat kasampurnaan. Ketika ati urang dikaitkeun ka Allah, maka rahasia-rahasia sifat Allah, asma Allah, sieun.
pasti bakal ngalir ke urang. Sebab ku urang, hati urang dicantelkeun ka saha. Semakin kuat nyantelna ka Allah, jeung bahasa Arab mah ta'alluq, semakin kuat nyantelna ka Allah, semakin hebat ngalirna aliran-aliran al-asrar wal-anwar ar-rabbaniyah. Tuh. Paham ya? Ngan ieu aliran-aliran ti Allah teu bisa nepi ka urang, kan? Angin ati urang dicantelkeun karena gardu anu paling pertama anu ku Allah didamel di alam semesta anu mana Allah Ta'ala tinggalirkan sadayana al-anwar wal-asrar iya ar-rabbaniyah iya ka makhlukna angin sadayana kedah melalui heula gardu nupang pertama-pertamana yakni junjunan Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka mau tidak mau ati urang kudu dikaitkeun kan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malah urang moal bisa ngaitkeun ati ka Nabi urang langsung begitu saja tanpa ngaitkeun urang ka garduh nu pangdeukeutna saha ulama-ulama nu aya di zaman urang tapi ye garduh kudu tersambung ka garduh nu beh dituna gitu kan ulah boga guru anu teu nyambung kade atuh mun milih guru teh guru anu tersambung keilmuanana tersambung agamana iman islam ihsana ilmu amal akhlak adabna doa-doana sholawatna dikir-dikirna torikohna manhajna tersambung ka Rasulullah SAW melalui mata rantai para ulama-ulama anu terpercaya terus. Paham teh? Paham? Numawi sumping dawuhan Allah atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum aranya kudu taat ka Allah jeung kudu taat ka Kanjeng Rasulullah sesalat jeung kudu taat ka para ulama-ulama Allah ulil amri teh. Ieu tos dibahas teh. Dan pohon diri boleh beribadah semua alhamdulillah ingat kita eces deh, eces deh eces deh ini ulang deh, diulang deh diulang isi pohon diri, diperkuat, diperjelas mata aduk-adukan hayang nepi ka pangeran hayang nepi ka rasul tapi mun nyambungkeun diri ka ulama nu aya di masyarakat moal nepi jang oseh-osehan ge moal nepi oseh-osehan ge masih dipereum-pereum oge ya Allah ya Allah wah dipereum-pereum urang moal nepi jang moal naon sababna karena teu aya wasilah. Teu naon? Wasilah nu nyambungkeun, gitu kan? Ati urang ka Rasul. Teu aya wasilahna. Saha aya wasilahna teh? Ya ulama nu jadi wasilahna. Mata keukeuh we kudu jadi tiga si joli we keukeuh. Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para ulama hati Allah wa hati Rasul wa ulil amri kekwe Allah Kanjeng Rasulullah sallallahu para ulama
loba ayeuna akhirna teh doa teu mararatih. Naon sababna? Da ukur tina kertas di emper atuh da. Pisan. Abdi meunang ieu teh ti guru, kehulanan nyambung teu guruna ieu teh. Kudu nyambung. Bisi guruna di emper deui. Saur ama eyang rene baheula nya ka Mbah Mansur Kiai, lamun hayang mati doa kudu narimana ti guru mati. Kajenting jam Jawa, gitu kan? Kajenting bahasa Sunda mati doa. Lamun ti guru teu mati, teu nyambung teh, teu mati teh. Ya kan? Dari mati mah, eta teh hatina guruna mati, eta teh guruna mati, eta teh kadituna ge mati, teh nyambung tapi ka Rasul teh. Lamun ti guru nu teu mati, mesing tina Quran tina hadis ge moal mati. Naon sababna? Aya nu putus. Aya nu putus ye, kabelna aya nu putus ye. Lamun kabel aya nu putus, kan? Nah kahanapna teu bisa aya aliran, teu bisa putus aliranna, ya. Asrorna teu ayaan, anwarna teu ayaan, walaupun ilmu nama aya ngan ilmuna ukur cangkangna, ya. Aya ilmu nama bacaanna aya eta keneh kitu, amalna eta keneh ngan eueuh rahasiaan, eueuh asroran, eueuh cahayaan, eueuh anwaran. Kusabab teu nyambung ka sirrul asror. Teu nyambung ka nurul anwar. Tuh kasumberna teu nyambung. Katos. Di mana urang geus boga sambungan guru ulama anu terpercaya anu guru urang ieu teh sanad agamana ilmu amal akhlak adab tazkiyah suluk thariqah dengan manhaj dakwah ta'lim tabligh nyambung dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya? Maka ketika ati urang dikaitkeun ka Allah rai kaitkan ka Rasul, brai. Kaitkan ka ulama A, B, C, D, brai. Kaitkan ka wali A, B, C, D, brai. Ngegebrai kabeh, ya. Ngegebrai kabeh, weh. Ya, dikir ka Allah, jadi weh, lahir rahasia nanti. Dikir ka Nabi, eling ka Nabi, jadi rahasia nanti gitu. Dikir kawali, eling kawali, ngagungkeun ulama, ngagungkeun kawali, jadi kabehana oge. Sabab sambungan nu tilu geus sampurna aya kabeh. Hartos teu? Eces teu? Tah urang sadaya lainna geus meunang ilmu ti para ulama, anu ieu ilmu para ulama teh dituna ti mana ti junjungan alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ari junjungan alam ti ti Allah jalla jalal wahdah melalui perantara Kanjeng Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam dina ilmu syariat dina ilmu wahyu Allah ilmu Quran ade ai ilmu luar dirinya mah gitu kan anu teu melalui malaikat Jibril gitu kan itu benten deui eta mah sabab ilmu Nabi urang sallallahu alaihi wasallam aya anu melalui malaikat Jibril eta mah anu dakwahkeun tablekeun gitu kan aya anu teu melalui malaikat Jibril oge tidak tahu menahu kan langsung we. Allah sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngimah kitu lain ilmu tuh tablekeun di masa sieun. Nah
Fahami, kurang fahami, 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 fahami. Mata kurang kuduk ayat curiga-curiga. Ulah gegenahan doa tadi ijabah gegenahan wajicing. Eta teh padahal geus koslet. Kadin teh. Salat osok, osok. Ari salat kumaha cenah ceuk pangeran rahasia salat teh. Rahasia salat teh saeutikna kieu. Dawuh Allah, inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Saenyana salat teh eta berefek bisa ngahalangan jalma nu salatna tina keberanian atina karena ngalakonan kamungkaran, ngalakonan maksiat, ngalakonan kekejian, ngawadul, jamir janji, gibah, fitnah, dengan medituna, mabok, judi, zina, ngebunuh dan sebagainya, maling, kan? Ngegasap, tuh, jeung sabangsana, sing ingat. Nah, ieu teh, ya, dan disebut dina Quran fahsya sar munkar. Rumasa osok salat osok. Alhamdulillah talaka kantun salat fardu nu lima waktu tara malah salat sunat osok osok, tahajud osok, ari opat siwat osok. Nya sakapu osok. Tah kagoblos tah. Nah, kita lolos sensor gitu. Kan? Jalin janji, gabung-gabung asal. Asal. Ngawadul? Asal. Kan? Sudon? Kabatul itu sudon. Kabatul itu, kan? Gabung-gabung sudon, teh. Kamu soleh. Gabung-gabung sudon, teh. Kak ulama. Sudon, teh. Kak wali. Sudon, bayang. Kamu gelok, gelok, kak gede. Sudah mah cukup kan geongnya bisa hayangnya kok doraka gede kan geongnya cukup sudah ya ya tapi sholat osok osok ya tenah salah pangeran ya salah gimana nah cuma gitu apaan dauhan pangeran inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat teh mun dilakonan ku seseorang bisa ngahalangan karena atina tina keberanian ngalakonan maksiat. Tapi dah make wangi ngalakonan maksiat kitu. Ari Allah ngadawuhkeunana kitu, ai buktina nah kieu. Ieu teh nah salah pangeran. Nauzubillahi min dzalik. Mustahil Allah Ta'ala salah. Mustahil Allah jalir janji mustahil. Jadi lamun kitu di mana ieu letak? Kuduna mah curiga. Ieu salah naha ieu teh? Teu ngajadikeun ati aing sieun ku maksiat, teu ngajadikeun ati aing sieun ku neraka, teu ngajadikeun ati aing, kan? Sieun kumur ka Allah masih keneh wani maksiat ka Allah wani dolim ka sasama padahal aing osok sholat nah kudu curiga urang teh ieu berarti aya kosret di dina sholat enon konsreting ya cek bahasa urang mah kosret gitu lah kosret ya ieu kosret. Hartina aya nu teu nyambung ieu. Da lamun salat ajaran ti Rasul sallallahu alaihi wasallam lajeng ti Kanjeng Malaikat Jibril alaihi salam lajeng ti Allah Jalla Jalaluhu wahda pasti bakal bakal berefek gitu kan rahasia salat cahaya salat teh bakal ngabukti sesuai sareng nu didawuhkeun ku Allah tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Siga doa Allah para terjanji ur'uni asajib lakum kudu ngadaroa maraneh ka aing aing pasti rek nya ijabah doa maneh naon bae.
aing ukur hayang kabayar hutang. Iya? Lain ukur hayang boga pamajikan, boga jodoh, lain. Ya? Lain ukur hayang boga duit hayang, boga usaha hayang, usaha lancar, lain. Naon bae ngaran doa mah. Malah perkara anu khawarik bil adat, gitu kan? Bisa terjadi, kan? Dengan enteng kalawan kakawasan Allah, gitu kan? Ketika disuhunkeun, gitu. Ketika disuhunkeun, cenah ijabah ti Allah ku seseorang hamba Allah, ya, nu ngadoa ka Allah, breh weh jadi karamat. Di para nabi mah breh weh jadi mukjizat. Ai mukjizat teh ieu ijabah doa eta teh. Karamat teh ieu ijabah doa eta teh. Ya, nukawarin lil adat, gitu kan? Disuhun ke jadi. Hei, kurang minta anu adat, anu umum, itu jadi-jadi. Curiga itu. Nah, itu curiga. Iya, ya, konsret, iya. Konsret. Nah, Allah nu salah, nu jadi-jadi. Lain. Aya konsreting. Keparisa tuku urang. Periksa papa itu urat di mana kabel lu putusnya gitu. Ari urat tara rajin urat meriksa eta. Teukeun urat meriksa. Tinggongkoak nepi ka ngungkul. Tenang saja. Weh. Padahal sholatnya geus koslet. Puasana geus koslet. Hajina geus koslet. Sodakohna kosret. Namun cek Rasul sallallahu alaihi wa sallam as-sodakotu tanfa'ul bala. Sodakoh teh nolak balai. Tapi kurang mineng sodakoh. Balai tulu-tulu yang datang ke urang. Keke ayah kosret lah sodakoh. Dimana putusna atau dimana? Dah kuduna mah bukti. Kuduna mah bukti. Musibah nunggu senipa ke urang. Keke dicabut ku Allah. Nurek ditimpa, nuah tulus. Ima musibah dunia, wa ima musibah kubur, wa ima musibah akhirat. Sing inget aku sodakoh teh. Lain musibah dunia ungkul, lain balak dunia ungkul. Balak fil dunia, balak fil barzak, balak fil akhirat. Ya. Nah ini masih keneh-keneh ya. Kekuru curiga orang. Dimana konsleting? Eces. Eces, nah, itu, ya, singluhi paham ya, singluhi paham. Neruskan bahasan anu tibayu. Nah, di mana cenah urang geus boga hubungan ka Allah, ka Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, oge ka para ulama-ulama Allah, anu aya di masa urang. Nu tersambung ke junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ketika ati urang kaikeun ka Allah ya Allah jadi jorai we aliranna teh asrorna teh gitu kan sesuai dengan keinginan dek dipake istrika dek dipake ya nyamuk erek dipake naon malah lain ukur nu kitu ungkul rek dipake maehan ge bisa rek dipake nyilakakeun ge bisa sok ayeuna mah sak nu aya di dieu kabehanana saurang we kaenya nyekel karena setrum nu aya di dinya tadi mah urang tuluy pauntuy-untuy di dieu kabeh sirih cekel kumaha kabehanana pae sadunya we pae cekel-cekel pae sadunya bisa pae teuhnya asror ilahiyah asror nabawiyah cingimu asror ilahiyah asror nabawiyah asror ilmiyah cingingu asror imaniyah islamiyah ihsaniyah iya nu tersambung cingimu nu nyambung iya nu nyambung
bisa dipakai ngamanfaatkeun, bisa dipakai ngilahakeun, bisa. Ari Kanjeng Nabi Nuh alaihi salatu wasalam nepi ka sakur makhluk hirup aya di bumi kabeh paeh angin anu ngiring kana parahu Kanjeng Nabi Nuh alaihi salatu wasalam karena eta dijangelekeun diebrehkeun ku Kanjeng Nabi Nuh alaihi salatu wasalam asrar iktisar asrar rahasiahna hubungan mantenanana sareng Allah jalla jalaluhu wahda ketika dibuktikan satu kata sadunya bisa baik. Nabi Musa alaihi salatu wasalam ngabuktikeun asrar ilahiyah nabawiyah satu kata Firaun jeung kabeh bala tentarana ka panakawana kabeh paeh kabehanna. Satu kata, gitu kan? Laut bisa belah, kan? Allah, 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 Allah. Ya. Bangun jelema mah hayang nyeun pakarang, hayang nyeun, gitu kan? Senjata, wah capek, ribu. Tapi asal ilahiyah, kan? Tuh, hanya satu kata. Apa? Itu asal teh. Kartos teu. Kartos teu. Allah Allah Allah. Tapi ka asrar ilahiyah teh bisa mareuman seunaraka. Asrar ilahiyah, asrar nabawiyah. Ya, tapi ka bisa mareuman seunaraka. Ya. Ieu kabeh hadege tina asrar ilahiyah, asrar nabawiyah. Nepika jelema nu rek asup ka neraka teu terus. Nepika jelema anu kuduna dihisab, akhirna teu dihisab asup ka sawarga bigeuri hisab kabehanna ge karena aya aliran asrar anwar ilahiyah nabawiyah. Paham teu? Ece sendal. Oh, mata kurang. Diparentahkeun ku Allah, diparentahkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diparentahkeun ku para ulama, para guru urang supaya ati urang dihubungkeun ka Allah. Supaya ati urang dihubungkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya ati urang dihubungkeun ka para ulama-ulama Allah, ka para wali Allah, ka para salihin. Sangkan urang kenging aliran eta asor teh anwar teh anu sumberna teh di alam semesta ke nya eta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ari muruda naon tah eta keun ngahubungkeun kan ngahubungkeun ati urang ka junjungan alam sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu. Eces, eces, jelas. Allah, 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 Allah. Ayat pertarosan, atuh beureun lamun ati urang dina maulid dihubungkeun ka Rasul, henteu ngahubung ka Allah, atuh kitu mah. Alus keneh dikir ka Allah daripada dikir ka Rasul, apan geus ngeuling. Geus naon? Ngeuling kabeh ya. Ngeuling kabeh. Beda jeung ngucap ngeuling. Ngucap ngeuling mah nya. Teu bisa. Ayeuna can iman ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun iman ka Allah, walaupun iman ka para rasul nu tipayuk, teu ngeuling. Elingna ka Allah, teu kan? Teu ngeuling, sabab eueuh wasilah di mana atina bisa ngaikeun gitu kan ka Allah melalui wasilah eta teu bisa. Da wasilah anu paling awal, wasilah anu paling pertama anu ku Allah didamel supaya kabeh anu hayang dugi ka Allah teh nyambungkeun atina ka eta wasilah hanya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayana
kedudukan para nabi, para rasul di payun kekeh di bawah Kanjeng Nabi Muhammad. Walaupun ayat nanti payun, maka sadaya para nabi, para rasul nuti payun ge, umat-umat para nabi, para rasul nuti payun ge, sadayana pada iman, pada cinta, pada ngagungkeun alias ngaitkeun diri ka Kanjeng Nabi Muhammad. Padahal nabi urang lagi can lahir, sebab naon sadayana pada uninga. Yen wasilah, kan? Antara Allah sareng makhluk, kan? Cebut antara Allah sareng makhluk, anu biasanya mungkin, kan? Ieu rahasia-rahasia kapangeranan ka makhluk, anu biasanya mungkin makhluk ka pangeran, gitu. Wasilahna nu ku Allah didamel teh, nu paling utama, paling pertama adalah Kanjeng Nabi Muhammad. Sakaeu nu disebut al-wasilatul uzma wal wasitatul kubra. Kitu hartina teh mun dipesek mah. Eces. Tonges. Kahting te, kahting te, Allah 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 Allah, tak itu. Tak terang kurang jelma anu bisa nepi ke. Tegaslah jelma anu nyambung. Bakja kacida mun urang ditepangkeun ku Allah jeung jalma anu nyambung ka Allah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahingga urang bisa nyambungkeun diri wasilah mantenanana akhirna tersambung urang ka Allah, tersambung urang ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi kudu diteangan, kudu diteangan, kudu disuguhkeun ka Allah. Mesti tepangkeun Allah. Ya? Sareng kakasih kakasih Gusti. Anu janten sanad sabungan mata rantai. Ya? Sadaya rahasia-rahasia Gusti. Rahasia-rahasia kakasih Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sambungkeun hati abdi sareng mantenanana. Suhunkeun ka ku Allah diijabah, ka Allah nganep bakal nepungkeun urang sareng karajengna. Insyaallah. Allah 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 Allah. Mawi dina kitab Ta'limul Muta'allim neangan pikureun teh wajib. Eh tinggal di natalin mutalin. Kudu diteangan, main cicing wae ka jodoh wae di imah, ngadaguan burung datang ka si lain, salah itu. Di mana lebihna? Ulah asa aman urang pada sok salat, sok ngaji, sok ngadoa dan sebagainya, rarasa urang lebih padahal mah geus kosrek eta teh kan heran. Kade, kade. Ieu dina kitab Ta'limul Muta'allim. Ulah sakawaya ngadatangkeun ajengan ubalik dai ka tempat urang kana riungan urang. Ulah sakawaya, gitu kan? Tong sakawaya urang neangan pikureun. Kalau kajol ningali sorban segede bantreuk. Oh, nu leuwih gede sorbana sugan segede bantal ektor teh nya. Ieu pikureun teh. Adeh. Bisi sika doging sika bayan. Tuh. Tenyaho iya sika bayan ya. Pimito halen sika bayan. Hoyang moga minantu teh ajungan. Apa nga doging bahula? Hayang moga minantu teh ajungan. Hei boga anak awewe gitu kan. Hiji-hiji na. Waduh. Nya gelis, nya pinter. Lebar. Mun moga minantu lain ka ajungan. Anu kumaha atuh da teu nyaho? Ari ajengan nu kumaha? Ajengan teh.
Ngan cek hawar-hawar cek beja-beja ada baheula mah aban can aya senal biasa nya. Baheula mah ajeuna teh sok make ieu teh geuningan naon lain kolong naon eta teh. Gamparan teh pan sok make lingga ya pan dicapi eta teh ku inung suku jengku ramo tah ya ramo tah jadi yang deket karena inung suku ya jajan kung lah. Tapi kalau pun minang ting makai gamparan makai tete sok sasangannya bila ya teh dina eka itu dina tete dina selak inung suku teh sok sasangannya. Ah ciri na ajengan mah dah sok makai gamparan eka teh cina sasangannya. Ya. Terus sana lamun ngomong ajengan makan tuman fasih ya ajengan mah. Jadi sok sagala teh ngomong makhraj ajengan. Lakoh itu kok ieu. Cirina ieu kakaraksa kitu nyaho ciri ajengan. Kumaha ieu? Neangan pimpinan teh. Ari teh kebijakeun ka si kabayar. Yen bapana si iteung ieu ya neangan pimpinan turun ajengan aduh kabeneran ya si kabayan padahal lain ajengan si kabayan teh lain ajengan si kabayan teh tukang rebab apa rebab alat musik anu sok ditengkep ku hidung suku sarua ari Maya tanya hormat, gitu kan? Gitu kan? Eh, tapi kan orang sulit tengkep, ini musuh gue tete kurang mona, gitu kan? Jadi si kapan mah lain tapak ngau gamparan, tapak hormat, mana? Ada saking hayang boga mau majikan, atunya, gitu kan? Wah, kasohor si itu gelis, gitu kan? Ya, cerdas, gitu kan? Aku mah iya, yo. Ah, ingat pura-pura jadi ajengan, ya. Kebeneran, boga modal etata suku, tinggal ngeureun ngomong di lakoh-lakoh gitu. Tidak tuh fungsi ngaji atuh, tuh fungsi ngaji. Ayo pimpin tahu, sarua deh, tuh fungsi ngaji. Jadi tanah, sikap ayah. Usahakeun make gamparan manehna teh. Da kabijakeun eta ya saha ya, calon pimitaheun teh ya hayang kaajengan teh. Oh, turi manehna teh ngajak elek mak. Ya, elek mak. Nah, acan ngaliwat kaburuan imah pimitaheun teh. Aiyah pimitohel kugal isuk nepi ka sore teh terus sok ngalangnya di buruan megat menggaliwat sugan ayah anu ciri-ciri na teh gitu kan eta ta ciri-ciri na teh eta barang ningali di kajauhan maromak make sarung gitu kan waduh make kampret yo kabeneran sih kabayan teh di jalan marihanana teh aya tukang lauk. Ya. Ai lauk baheula mah sok ditengkepna teh diwadahanna teh ku gebog. Kitu. Marihanana kitu sakalian meuli doran. Doran pacul keur macul. Ah, dikaitkeun kana doran cara. Kopra. Curing hakir pindah baheul. Buah itu. Alhamdulillah. Geus aya tanda-tanda ya. Anak-anak aing bakal buka saraki ajengan aing bakal buka minantu ajengan alhamdulillah ieu teh anak teh ngadeg keue siapa ya di kajauhan teh kan dan aja si bapaya teh nya dikaliwat ka hareupeun imah barang geus deukeut langsung si kabaya uluk salam ingat si kabaya teh pan kudu dilakoh-lakoh Assalamu
lain om. Sin letik jadi sin gede. Kaf jadi kof. Wah, berbahaya sekali. Ini bisa. Kalau nggak mau jadi os, aku macam apa? Kalau nggak mau makaroj, gitu kan? Oh, ya, waalaikumsalam. Kesajian, kesajian. Mengalami, di mana kesajian nanti? Wang Sul, Kali. Kali Pak Najir, di makrojan Pak Najir. Lupa, nyenak nau bersaing dengan ngabantu Likobe. Kalau kau ah ini kita Likobe. Lupa, nyenak nau di na Eka di na Kil Cau gitu kan? Lauk nanti kau beneran lauk betok, lauk betok kok. Bener ya ajengan ajengan ya. Lupi, tanya anak lo di Paul kau. Pandoran kumaha make kofar, bingung sih kaya. Pandoran bawa kofar. Ah di kamar ya sih kaya. Yuk doran kok. Doran kok saking hayang, oh saking hayang kayak kol-kolahan, artinya benar, benar. Akhirnya dugika ditinang na kupimitoran, kan? Dugika dikawin tunana, ayah kene dong, nama bapaknya tuh kan? Gue sih nggak sakit tuh lah, sakit, tak itu, ya, jadi. Ai milih biguru teh lain ningali pedah sorbana segede mantruk itu ada warna mau coba acara tas teh coba ini mah nipu-nipu marake tas teh marake tas teh ya marake tas teh pakai uang ube segala rupa menggandakan uang tukang tipu bungkul ya ngecerai kas deh, nanti cek wiridan tapi tukang tipu ada sih hati-hati, ayo ges, segitu tah ges kafahami, nubia kafahami walhasil mulurang ayam menang rahasia kapangeran rahasia kanabian rahasia keilmuan kan? Iwati nyambungkan hati orang ke Allah. Semakin orang minang nyambungkan hati ke Allah, bakal semakin kuat hubungan sarang Allah. Tidinya bakal semakin gede aliran listrik. Ya. Pon kitu deui di mana hati orang disambungkan ke Kanjeng Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Semakin seringnya mungkin hati kemantanan, semakin kuatnya mungkin, semakin hebat aliran asrar kanabianana. Pon kitu deui hati urang lamun disambungkeun ka para ulama-ulama Allah, ya, ka para wali-wali Allah. Cero. Di mana urang seringnya mungkin ka arengdeunana. Semakin kuatnya bukanana, bakal semakin hebat. Aliran ti Allah, ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka eta ulama, ka urang. Bakal semakin hebat. Nah, yuk muludan teh naon ieu teh? Di antarana rahasia muludan teh. Rahasia muludan teh nya eta nyambungkeun eta. Sangka naon, sangkan urang meunang aliran. Anu pohara di junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si emut aliran di Nabi urang rahasia anwar futuhat muruat segala faidah-faidah segala keuntungan anu ngalir di junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka urang eta perkara-perkara hal-hal anu luar biasa anu pohara anu terhaga ya.
Maka tong heran lamun urang nguping dawuhan para ulama, para wali sahaja manungagungkeun kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, maca riwayat kagungan kelahiranana di hiji tempat, dek di masjid, dek di imah, dek di lapangan, di mana bae, maka Allah bakal ngahujankeun barokahna jeung rahmatna. Maka Allah bakal ngehujankan pangampurana sehingga bersih eta nu hadir dina eta kempangan ngagungkeun kalahiran junjungan alam sorong salam tina sakabeh dosa bersih pinuh ku rahmat Allah, pinuh ku keberkahan ti Allah, pinuh ku cinta na Allah, ku ridho na Allah, pinuh ku pitulung Allah. Ia jalma cenah diraksa ku Allah tina segala musibah, dina sagala kajahatan makhluk. Oge ieu diraksa cenah tina titeuleung, diraksa tina kaduru. Dilaukeun ku para wali. Dilaukeun ku para wali. Cing. Oge diamankeun tempatna ku Allah. Sarta ieu jalma di mana maot bakal bawa iman Islam. Sarta ieu jalma di mana bos ka alam kubur bakal selamat tina siksa kubur. Di kubur, kuburan ada bakal tidak mau taman, tidak taman-taman surga. Ia jalan lalu dihudang ke di kubur di napoe kiamah. Dawan para ulama, para wali Allah. Ia jalan bakal diriung ke di barang kenjeng para nabi-nabi Allah. Anu balenan pertama. Oge digabungkan sarang para siddiqin, para syuhada, para solihin. Oke, yang jalma bakal diasupkan ke surga na'im. Oke, yang jalma di surga bakal ditempatkan fi a'la iliyin, di tempat upang luhur-luhurna. Moga-moga kurang sering singkai yang kata saya. Ayah nula rasul, nah kohaga-kohaga tuincu, etamuni pohara-pohara teik. Memang, karena yuk aliran rahasia ngalir dan ngegulidak di sumber anu pang pertama-pertama. Ingat, di mana sumber anu pang awal-awalnya. Ya. Sikimu, yakni di junjunan alam Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maka, segala anu dikaitkan ke Nabi urang, etak bakal ngegulidak. Sikimu, bakal ngegulidak asrorna. Matak sholawat salam kakang jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusabab ieu sholawat salam amalan nu dikhususkeun disambungkeun ka Nabi urang, maka tanagana rahasiana waduh hebat naon sababna geureuh apa disambungkeunana ka gardung nu pang awalna kan tu ka sumber anu pang awalna. Allahumma salli wa sallim wa barik alih wa ala alihi wa sahbih. Lepika ya, eta salawat masya Allah istimewana sering didawuhkan ku para ulama. Ieu salawat lepika lolos sensor sakabeh ahli langit, para malaikat anu ngajaga amalan, anu mariksa amalan-amalan jalma kan, anu bari didugikeun kamana ka Allah Ta'ala, ka arasna Allah, dihadapkan ka Allah supados ditampi ku Allah, supados kenging apresiasi ti Allah Ta'ala, diparisa heula cenah di tiap langit teh, ti langit pertama nepi ka langit ketujuh. Jalan. Bangsa salam.
salaman kay nagandu. Alhamdulillah. Moga-moga tambih-tambih barokah. Amin. Ya, wahadirna akan iki. Alhamdulillah. Oke, moga-moga akan ku Allah taala dipanjang tujuh suara. Amin. Dirasa dina sagala kaonan. Amin. Lahir sinareng batin. Amin. Dipaparinan kegiatan kagagahan dina berjuang di jalan Allah, dina paparinan piuruk pitutur ka urang sadayana. Amin. Lajengkeun sakedik teh nya. Keri, lajengkeun ku Akang. Ye urang keur ngadongeng sabungan teh eta shalawat. Ya. Jadi paingan atuh. Ieu shalawat tanagana luar biasa. Paingan atuh ieu shalawat aliranana luar biasa. Da ieu shalawat geuningan secara khusus ieu shalawat disambungkeun kana gaduh rupa kawan. Karena wasilah alpang kahagana seibul wujud seibuna wa maulana Muhammad. Tomboromah cenah sholawat nah make eling ka Nabi. Mun sholawat bari malaweung maka ganjaranana sangat pohara. Sangat pohara. Kumaha lamun bari khusyuk? Ah geus. Geus sakabeh makhluk moal aing bisa ditu. Saking hebatna karunia ti Allah Subhanahu wa taala. Pikeun sahabat jalma anu iman ka Allah, anu iman ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuluy ngaitkeun atina ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuluy ngadamel ihsan kasayang ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku shalawat salam ka mantenanana. Walaupun dia kasayang teh, ya, teu aya hargaan. Lamun dibandingkan sareng kasayang ti Allah, kasayang melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka dirina jalma anu shalawat salam ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ya, tadi diuningakeun bahwa sakabeh amal ku para malaikat penjaga langit di tiap-tiap lapisan langit aya malaikat tim khusus khusus bagian pengecekan penelitian kan baik dan buruknya amal kabeh bisa salat puasa zakat haji angin cenah shalawat ka junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lolos sensor.
Allah. Malah dauhan sapalih ulama salawat mah cenah najan riya. Aya kapuji tapi salawat. Salawat keukeuh cenah. Salawat mah Nabi wae. Kaistimewaan salawat mah kedudukanana adalah kasyaikhil mursyid. Seperti guru mursyid. Hartina rahasia tina salawat ilmu didawamkeun diamalkeun maka ilmu ngamalkeun salawat bakal meunang bimbingan Allah karena artina sehingga ku Allah diarahkeun ya karena jalan anu lurus ku Allah dibere sinyal dibere paningali karena hakikat bener tina salah terus diapi dijari ku Allah taala diberkati salat kalawan barokah salawat anu ieu barokah salawat teh adalah diberkati Nabi sallallahu alaihi wasallam barokahna ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehingga moal menakan sahawai wali ya. Angin sadayana ahli salawat sakumaha anu tipayun katos dibahas bahwa Allah subhanahu wa ta'ala nganyatakeun dina wahyuna anu diabadikeun teras bahwa Allah taala salawat ka Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa para malaikat Allah ku Allah diuningakeun ka urang sadayana yeah sadaya malaikat Allah pada salawat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lajeun Allah merintahkeun ka sakurna beriman kudu salawat sareng salam nu sabener-benerna kakangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daya amalan ibadah anu diparentahkeun ku Allah ka hambana bari Allah ge kan bari Allah ge ngajalankeun eta amalan terkecuali cenah shalawat. Da kurang dipiwaran shalawat. Allah ge shalawat. Allah. Tapi ayat ieu nuduhkeun karena kaluhungeunna martabat Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ayat ieu nuduhkeun karena bahwa daya makhluk anu paling diunggulkeunana ku Allah angin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehingga para wali-wali Allah para salihin jalma-jalma nu ngarti kana ieu bab sadayana pada nyukurkeun salawat siang sinar. Akhlakna para ulama kapungkur, para solihin diriwayatkeun. Upami uping aya nu langkung seueur salawatna ti anjeunanana. Tok. Enggal ditaekeun. Uping aya nu langkung seueur enggal ditaekeun. Aya hiji hikayat. Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti radhiyallahu ta'ala mantenana wirid sholawat nate 50 ribu kali setiap sadita sholawat. Al-Imam Abdul Wahab As-Sya'ani radhiyallahu ta'ala anhu mantenana wiridna sadita sholawat 23 ribu kali. Begitu sumping berita ka Imam Sya'ani bahwa Imam Jalaluddin As-Suyuti wiridna 50 ribu kali maka mantanana berjuang saudara mantanana
ningkatkan jumlah sholawat anjirana tina 23.000 dugi ke 50.000. Masya Allah. Ayo lama gak ada kematur gitu teh hari-hari. Hari-hari. Rumah sudah masih lower. Ya, rumah sudah masih lower. Tenangin muka-muka ya. Kuayana urang sadayana. Kersa nemplek-nemplekkeun maneh pikiran teh urang teh. Dongeng keur nemplek-nemplekkeun maneh. Kalau araragu muka-muka we urang sadayana sing kenging cipratanana. Amin. Dina kaagunganana nu araragu. Sehingga urang kacarat agung. Oke, dina saat ya, urang sadayana urang sakeudi marhaba ya, walaupun teu sadayana atiri. Oke, urang doa buruk urang bisa ngakeun ka akang. Ayeuna akang bade neraskeun ka Bandaraksa natus pun lanjut ka Majengan Makmur. Oke, pribados bade neraskeun heula ka Bandaran ya, ya Abah Bandaran. Sada acara kasadayana ngahaturanan, sada acara merhaba kasadayana ngahaturanan. Insya Allah dina dinten Ahad kapinggeung 6 Desember enjing-enjing pribados sejak buludan diaturanan sadayana. Oke. Insya Allah secara kadar pun anak buka 5, buka 6, buka 7 ya, kita jam 8 ini di haturanan sadayana ini itu. Moga-moga ya simpalnya umur sadayana asing segala anu dimaksudkan ditebihkan tina segala kawonan dihampura kabeh dosa ditutupan kabeh aib di dunia jindia. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alih wa ala alih wa sahbih. ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله من الطائفة النجارية وبدد فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكوى ولما دم من حمله صلى الله عليه وسلم على راجه 9 أشهر قمرية وقال للزمان أن ينجلي عنه صدى في نسوة من الحضيرة القدسية وأخذها المخضوب ولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألا أسالا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله يا نبي سلام.
Yeah.
nasihat-nasihat di pangrasa akang, lajeng doa ditutup ku akang. Insyaallah akang mah hanya sekadar edek nutup pukul. Insyaallah nasihat-nasihat, ceramah-ceramah tadi geus di awal nepi ka akhir. Ya ari wadahna segede botol mah. Mesing hantem di dosian cai sababaraha puluh teko. Ayeuna yang sanget mah leungeun dina botol kitu. Kita teh botolna lamun ditangkarakeun. Lamun botolna ditangkukeun mah leuna moal aya nu nyangsa. Lamun ditangkarakeun saeutik gedena aya nu nyangsa. Tapi meskipun ayeuna ditangkarakeun aya nu nyangsa, teu dicocokan mah deui. Mungkin naon deui wae. Mawur teh ieu mah geus sepan cocok. Nyocokan nukus asuh muga-muga ulah maur muga-muga riungan urang sarari adina saat iya anu saya cekurang muga-muga sing saya muga Allah gimana saya muga Allah muga-muga sing jadi catatan nama soleh sarari ya muga-muga riungan urang dina saat iya sing jadi saksi jaga diomil lahir. Moga-moga riungan ieu sing jadi sabab dihapus dosa. Amin. Moga-moga riungan ieu sing jadi cukang lantaran dikabul doa. Amin. Urang salaryan ka dieu mah lahir diliungkeun sareng riungan aranjeunana. Amin. Di bawah bendera junjungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya berita duka tatang di dieu cenah bieu teu balulah nyaeta Ibu Haji Lilis mulih ka rahmatullah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun dieu tatang bola pulon kaduana deui dieu aya berita duka deui nyaeta di lemur Citirum Ibu Haji Odeh mungkin aya nuna Ibu Haji Odeh dimulih ka rahmatullah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mudah-mudahan ieu riungan urang sararea diganjar ku Gusti Allah. Ganjaranana moga-moga ditamplokeun ka sadayana karuhun-karuhun, sepuh-sepuh, guru-guru, oge ibu rama mertua. Dulur-dulur rahliwar kibadaya tatangga sakura anu ngadamun jasa kasarean ka urang terutama di lemur ieu oke termasuk Ibu Haji Lilis termasuk itu Ibu Haji Odeh oke kalezan malam ieu teh nyaeta tahlil 100 dintana pun lanjut ka ngajengan mamun doakeun diiring nempelkeun umum nama ahli kubur, mu'minin mu'minat, muslimin muslimat di mana berayana. Moga Gusti Allah subhanahu wa ta'ala nampi kana iman Islam ala jenana. Moga Gusti Allah mahampun dan segala rupi kaluluputanana. Moga Gusti Allah muka kenlawang langit kana arwah ala jenana. Merungsungkan hujan rahmat ka aran jenana. Dicaang padang kendi alam bersana. Dijatuhkan ke dalam kuburna patamanan patamanan sorga. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa barik wa sallim wa ta'anjami sahabah wa qurabah wa tabi'in wa tabi'in tabi'in lahum li ihsanin ila yaumin din. Amin ya rabbal alamin. Allahumma inna qad hadarna qira'ata maulidi nabiyyika al-karim fa'bid alayna bi barakatihi libasal izzi wa takrim
Waskinna bijawarihi fi darin na'im wada'inna bil jannati bin na'imil muqim. Allahumma inna nas'aluka bijahi hadhan nabiyyil mustafa wa alihi al-sidqi wal wafa kullana mu'inan wa mus'ifa wa bawina minal jannati urafa wa rzuqna bijahihi indaka qabulan wa izzan wa syarafa. Allahumma inna tawazzal ilaika bi nabika mukhtar wahai al-Atar, wasabil akhyar, kabiran al-Dur wa uzar. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wa'adusna min jamukhma jami'a wa khawwibi wa al-akhtar. Fajma bainana bainahu bidari al-qadar. Mataqabbal minna ma'akaddamna mi'asiri amalina fil-i'lani wal-israr. Warhamna birahmatika waghfir lana innaka antal afuwwur ghaffar. Ya Ghaffar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman katsira. Waghfir lana minka bikhairi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Hamadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Hamadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Hamadan Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa bi sirri asrari ummul Qur'an al-Fatiha. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Al-Qayyumuddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan anu hadir dina saat ieu doana aya anu didangu ku Gusti Allah. Oke, pengumuman di akang ari tadi mah disimpang ya. Mulem tanggal 6 naon? Desember. Ari tanggal purnama poe Ahad ayeuna. Poe Ahad raha ayeuna tanggal 15 November. Insyaallah rek nyieun acara muludan di Al-Burdah jam 8 nepi ka lohor. Jam 8 nepi ka lohor. Moal ngonang ka urang dieu moal. Nah ukur naon ukur. Nah be jahat sebab lamun ngonang akan masuk sieun teu ka suguhan jeung sieun teu ka amplokan. Nah lamun seburang dia ayana tak dinampai ahad ke tuli bisa nyisihkan waktu kerasa rumpahkan sumpi kabur dah ngilu riungan murudah ulu disuhun dinamun muda ditampi kalawan asta kali komo lamun sebarang bawa nanti misalkan ya. Sekitu dia akan mabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.